Mereka paparisah wae. Dah ngahiji. Maka ditu. Wih. Heh. Gara rengah mbak teh lah. Bosan ngangon wae mbak ya. Heh. Paparisah. Eh. Maya ini boga 30 siki ge mbak teh. Gua mun aya nu ieu mah diborongkeun ah. Heh. Baralik, baralik geus burit. Heh. Heh. Are share ngararampih tadi. Pakara pajar rauh di komo anakan ieu gumincir gitu lu lompatan wae ah. Sore kieu mah nahan nongkrong ulin dan jalan atur ngan euy guru pamana aing tapi itu juga si Ihud eh mau lu bado mana wae sampeurkeun ah duh capek ah dadak dinding wae teh jadi heula diukul ah dinyarana ieu. Aduh, hirup teh kieu nyai ya. Akang mah jadi ngangon mewe. Mewe teh. Ini sih balarosen yang ke kota gitu ulin gitu sekali-kali. Anu ieu mah hirup majakan mah. Bosen ngangon mewe. Asa ieu mah gitu. Kemajuan gitu teh. Benar. Geus burit euy. Wut, ingin balik. Wut, yeah. Agar naon? Kurang mau ngangon emek. Hirup teh kampungan, ngangon emek wae. Nu kadar itu uruskeun. Eh, hari mana emak? Jadi jelema mah kudu dae tekat kukut emek gitu ta. Jadi engke aya hasilna gitu ta. Engke gitu ta. Hasil kumaha sih teh Wud? Ayo teh dijual mah nyamal boga hasil. Ya urangnya teh boga duit mah sih dijual ke karek 20 siki mah urang beneran kabuali gitu tah. Urang teh kitu mah sih bakal loba duit. Ngomong-ngomong, mana parawan gawe apa geus rarana? Nya embe mah nya aya parawan. Berarti anu rana bang geus diajaran heula meureun. Nya Oti. Yes, eh. Kita mau cai teh. Kena cai masa ayam. Ayah hut tuh di tuh lomba hut. Tuh. Cai naon? Cikobak. Hah? Ya biru. Ayam buyut. Iya, tahu udah kenuma. Ayo mah tuh lain. Minum jelema ya malah aing terang. Mulut lah dong ulin wadi dia. Neng kena kadi turang jalan jalan yuk. Kita benangan cai ah. Ayo. Kemana? Wadi itu kena rame. Kau orang ajakan kemana tuh ke kota jalan-jalan atuh. Pulang kampungan tuh. Orang tongangun mewae. Ayo buru daripada di Lewung wae. Kuliur. Rame weh. Di dia mah besi rek kagelengkeun sorangan bisa. Ieu teh arana naon atuh ieu teh? Ieu teh arana tanggul ubruk. Oh. Tempat arulin nya meureun ieu teh. Arulin ieu teh Purwakarta keneh. Oh, Purwakarta keneh ieu teh. Rame kieu nya lu bener arulin nya. Sal burit kieu ge rame. Oh, tiap sore teh. Heeh. Ye. Rame kieu euy ah. Tuh di dia mah hamburger aya. Ye, robot tukang dagang ieu teh nya. Jajanan kota hukum sama ulin kadi orang ah ulin mah burit keun wae dua wae memangnya ku nya rame nya ieu mah nya rame tiap sore ge. Oh resep we jalan-jalan teh kitu ye jalan pulang jalan jero jalan nya oh jalan jero mah jalan dobong meureunan di dia mah cuangki aya gunung aya tanggul lah yang di yeuk atuh da teu mayar ieu beuri ningali pemandangan tuh ceumung ka gunung tak wah leumpang adit gunung capeknya tuh urang sok aya nyobaan gitu da urang sok ka leuweung ka pesisir gitu yang nyobaan jalan-jalan ka leuweung engke bari ngangon domba ka ditu
baunya. Kenaan hur jika nu guling gasahan? Geus carang keul euy geus hayang balik. Teh kenaon atuh balik? Melangka me beusi kana kebon kacang. Kacang naon? Kacang, kacang, kacang bit neng. Kacang ganis. Nah, itu lah. Urang rek baliknya. Terus soal nama aja beusi kan kebon kacang bit neng. Oh, itu hati-hati ya, kali nyasa balikna. Ayo, ya. Si Ihun balik, aing jadi batur, batur marawah harim, aing. Duh, enakan, ay. Kuatanya udah pada mau sore. Bruh. Jadi enakan neng di sini teh. Duh, hanya karena neng tersendiri. Enakan tuh, tai terbuas, tai jati luhur, tanggul ubrung, kita tanggul ubrung. Banyak yang piknik di sini. Pak, lama apa nama? Alah, mudah kia jalan teh. Oh balauk juga nama, alah lauk tuh. Aku lu make lintar ngalah lauk teh. Useup eueuh jujurna. Itu sugan. Ci aya aweh, weh. Keuteun mi. Ti kajauhan mah keuteun jiga geulis. Weh sampeurkeun ah. Pak. Nyaho. Aweh, weh da bener. Wah, ajakan kenalan ah. Neng. Neng. Ieu suara aya nu Tugoroan. Yeay. Mau kemana, ah? Yeay. Kamu mau jalan-jalan. Asa wawu. Kona? Sanes. Dih. Mana atuh? Belah dia, diuk mengharap, mak. Wah. Ayo diuk. Ulah-ulah sok kira-kira pibahayan. Yang harapnya kan kebelah dia. Enakan ya hanya? Ya enakan. Yang kehanap neng bukan itu dah. Entong, sok ulah dicilakaan. Neng mah yang tadi itu. Oke. Entong, kalau itu mah besi ayah nggak dahar neng. Naon bagian gitu neng? Bagian lumayan dah. Harimau mah kak neng mah ngomong baju koneng gitu bukan mas gedang. Makatang sian neng mah. Mendingan kali itu ya orang jalan-jalan. Kemana? Kebelah itu orang neangan rame. Oh ke jalan. Ayo. Ayo angkat. Siapa sinarian ay. Ngajak jalan-jalan kak neng bager si sinarian. Ya mah karunya we kak neng. Daripada didinya pibahayaun. Neng kene. Hah?